Cek, susuganan di dia aya nu ek ngajual sawah. Duit abi itu geus pinuh teuing. Hei, Teu kawadahan itu duit sugan aya nu ek ngajual sawah di dia. sok atuh ari bener-bener mah manahanana daek gawe aya duda mah kaucekeun. Orang mana orang di itu orang mana? Abi erek meuli sawah. Sugan aya nu ek ngajual. Boga budak teh manehna. Naon ieu kumaha ieu teh? Boga budak lua. Nyar-nyar parabaneun atuh yang duda kalaka boga budak lua. Lieur mah yang teh boga budak aja mah. Sawah, cek. Sawah lain duda. Maot ka majikanana. Lieur aing mah ah. Hei, Lieur. ulun teu kapikiran ku cege hayang boga salah kita dah, bener na ge. Tah, tah ieu duda. Tah ieu duda. Naon ke? Duda ieu. Naon? Iya cekeun nanyakeun duda ceng teh ka ieu. Di Malindu dah tukang peda abi mah. Hei, Tukang peda abi Malindu dah. waun cenah teh boga pamajikan eta mah. Cuma hayang ngeleng. Tukang peda. Hei, Tukang peda. pun baik lah boga budak boga asal nu gawe ece mah gawe na daek ece mah jadi nurut ka pamajikan pokona bageur we sayang ka ece kan ece mah sorangan eueuh anu mikanya Moal aya nu nyaaheun moal. Moal aya gejengkeleun, moal aya nu nyaaheun. amin atuh biar anak mudah-mudahan anu Gusti aing mah yang pisan boga salah kita lah ya. Moal menang. Moal menang salaki. Pasti di bejaan pasti diulem insyaallah mun boga mah mun aya mah ka dieu ieu nu beunghar mun boga mobil boga motor bae jeung soal tidak ari jodoh mah nya anu aloh jodoh mah pasti aloh ge meureun ari urang geus kuat takdir mah. Moal aya nu daekeun bonge. Geus maot papana geus nya. Lieur aing mah. Jangan